Acan Damang datang naraga Acaah Badang. Naraga kapal. Allah. Anak-anak na naraka. Allah. Kawatnya anang tang aja. Sanajan kaayaan nagara na pajamanan harga-harga marangahan. Datang aya kabar na jalma lapar ngadahran aspal. Au. Au. Naha? Da jalma ara ngadahar aspal mah. Sabab aspal mah pahang. Mang Adang panas. Ya an a. Na awak Mang Adang mastaka mata. Bah. Tak. Dada. Padaharan. Palang. Matak. Aya sadayana. Nama saya Mang Adang Kasmaran Walatra karagragan cak-cak badag alamat Alas Bandawasa kahakan aja Kecamatan Majalaya sama-sama Araya Gadang. Da acana ngalacat kana lawakan amat awalnya malar maaf na salah na akang jang alebasana hamar katampana matak nabrak kana mamahanan maafkanlah salaksa maaf. Sagap akang taya maksad nganggap hanap ka sasama atawa rasa saya pang akang na sakadar panyamatna bapa angkat saya sangkan akang ngalang. Mangga pada-pada manyat katakwaan ka Yang Maha Kawasa sangkan bapak-bapak mamah-mamah salawasna aya na jalan rahmatna Yang Maha Kawasa. Aman. Memang aman, dia mah aya aman. Teu aman kabeh da aya omong jeung emen.